Isani yaqahu qawli biriqatin rafatin summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Bismillah ma syaallah la yasukul khaira illallah, ma syaallah la yasribu su'a illallah, ma syaallah wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. La ilaha illallah la maujuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Bismillah tawakkalna 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung tipayun urang sadayana muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diirodahkeun, tiasa kempal dina ieu tempat anu mulia. Mudah-mudahan kempalna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjunan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge teu kakantun ka keluargina, sahabatna, tabiin tabi'atna, dugi ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para kiai, para ulama, sesepuh, para ibu, para bapak, para santri anu kusim kuring dipehormat, kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun, amin. Ibu-ibu daraman, selanti daraman, bapak-bapak daraman, sampura suh. Alhamdulillah, urang diauk dikersakeun ku Allah, biasa caralik dina ieu tempatnya, saya sepanengnya geus kaya ngompol tapi ditahan, tiris. Opien aduh ya mah tapi sok sanaos kitu masya Allah. Ibu-ibu anu hadir di tempat, bapak-bapak anu hadir di tempat, para santri anu hadir di tempat, cing janten saksi ku Allah subhanahu wa ta'ala dijantankeun hamba-hamba Allah anu kenging ridho Gusti Allah darumasa urang manya salat can husuk, sedekah jariah can ikhlas, jeung tatangga masih kene can akur, jeung sakasur ge jeung salaki masih kene parasea. Rumaos ibu rumaos. Ya kudu rumasa, kudu ngaku bisi ditenggelan. Ya alhamdulillah di dia ayak masjid, ayak musola. Masya Allah man bana masjidan fit dunia, bana Allahu baitan fil jannah. Sahajalmi anu ngabangun masjid di dunia, bakal dipangbangunkan ku Allah gedong di surga. Amin, teu cukup ku amin merek teu ka masjidna. Atawa jalma merek ka jalma anu osok ngurus masjid gede ganjaranna teh sapertoskeun ibu ieu anu acuk hezo tahu. Rajin masihan rokokna teh. Mun ayeuna encan.
Masya Allah. Ibu, dinawangi ayeuna teh urang sejak takdiman wa takriman wa tasyrifan kana diisrokeun sareng dimeroskeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok murangkali ibu-ibu, murangkali bapak-bapak isrokeun mi'rajkeun sakumaha Allah parantos ngaisrokeun sareng ngamirajkeun Kanjeng Rasul. Kumaha jeung Pak Ustaz? Ngaisrokeun jeung ngamirajkeun murangkali sapertoskeun Allah parantos ngaisrokeun sareng ngamirajkeun Rasul. Solusi anu terbaik ngaisrokeun jeung ngamirajkeun murangkali eueuh deui jaman situasi ayeuna mah iwati murangkali diasupkeun ka pasantren, cenah ngaji, cenah maca kitab, cenah maca Qur'an, cenah maca shalawat supaya ibu-ibu parae teh engke ayah nu ngadoa. Terus ngeme parantos dibahas Isra Mi'raj. Ayeuna mah urang ambil hikmahna, tarik benang merahna, tarik benang merah, nah tarik kolor, nah BBM naik kolor mah turun. Baheula, baheula lin miheula imah bati abahnya. Bahe aya hiji aki-aki jeung nini-nini geus kolot ompong peot bongkok tapi kade jang kan nini-nini jeung aki-aki ulah ngarendahkeun aya nini-nini lewat sepat ulah bisi hayang apal eta nini-nini jeung aki-aki teh pakuna dunia. Nah cenah ni aki paku dunia reyot kitu Oh nini-nini jeung aki-aki mah alam dunia teh ancur. Tak bersyukur di dieu katingali aya nini-nini, ibu aya nini-nini. Ibu nini-nini rumasa teh. Kade ulah rumasa parawan. Makhluk metik kan teu aya gigian nya motor oge kitu teu aya gigian mah metik. Jadi nini-nini aki-aki teh makhluk metik sabab teu aya gigi yan sukro oge di kolom mah teu seep-seep. Eta nini-nini jeung aki-aki teh si aki yuswana 115 tahun, si nini yuswana 100 tahun geus kolot. Geus naon cenah? Kolot. Aya nu umur sakitu di dieu. Aya teh aya kene? Aya. Geus kolot. Ngan eta si aki teh geus kolot oge budak nama loba. Seperti keluarga di dieu cenah tadi nguping bahwa cenah rai rakana teh aya 13. Geus eta mah nyeun pasantren teh santrina we eta nu 13. Nya, lamun main bola geus ka sadulur-dulur. Barokah. Loba budak loba anu ngadoa, geun lamun budakna saleh. Hartos teu? Si nini-nini jeung si aki-aki mah ieu mah budakna ngan saukur 11. Ngan kabeh awewe. Eueuh budak lalakian. Tuluy si aki teh ngahareos ka si nini. Ni aya naon ki? Kieu ni. Urang teh boga budak. Bugo. Ingat geuning aki ka budak mah ari ka nini ingat teu? Geus keinget sebenerna mah. Ingetna ka nu ngora. Kumaha kitu ki? Aya nu ngora di dieu. Menta teu hiji mah. Eta mah ngatap milih. Bang milikeun lah. Urang teh boga budak sabel. Ngan kabeh awew. We, ceuk si aki teh hayang boga budak lalaki. Ayeuna mah ni. Ayeuna kan ningali nini geus eueuh alaeun. Ceuk sareat mah nini teh geus moal boga budak. Ceuk hukum medis. Wayahna nya ni aki ijinan. Ijinan naon? Poligami nyandung. Daek teu nini dicandung di madu. Hegay, cik si nini teh nini dicandung di madu asal aki kersa diracun. Cik si nini teh ki hampura.
Sok sanajan nining geus kolot geus eueuh cabakeuna geus sagara peot kulit geus teu pati kuat ngalayanan aki tapi nini mah masih keneh mung can bisa lamun teh mah nini dicandung wayahna we aki teh kada setia inget janji baheula keur ngora kaulah satu-satunya wanita yang aku cinta. Ii, aku akan setia sampai mati. Kamu mati aku tahlil. Lain gitu nih, kan aki teh ayah kahayang nih, hayang boga budak lalaki. Namun seandainya boga budak lalaki, aki mah nandar. Eta budak lalaki terek di pasantren ken. Bahkan aki nadar siap biruan hirup hirup saukuran saumur cau ambon geus asap cau ambon gali deui kuburan aki lamun hirup meureun alhamdulillah lamun geus maot nya meureun geus dikuburkeun deui geura atun ki urang neangkan heula solusi. Cik atau urang datang heula ka dokter kandungan atawa ka indung berang lamun bagelamanya atawa indung peuting indung sore indung sisuk teu naon lah datang eta si nini teh ka indung berang ma si aki teh aya kahayang cik pangontrolkeun beuteung abdi susu ganan atuh aya keneh pianakeun kan Allah mah kawasa. Walaupun cek syariat nges pegat mual deui boga bud. Dah kan biasana yuswa 40 kali itu masuk nges pegat leres te. Nges te boga te bisa deui boga bud. Dah matak lamun hayang deui boga budaknya. Cing neangan batur salaki. Batur gegero, batur ngepel. Gas dikontrol, dipencet. Nini, ayo naon mak. Nini teh aya deui dibudakeun teh. Hiji deui yeuh. Alhamdulillah ceuk eta si Nini. Geuning aya keneh pianakeun. Balik eta si Nini teh ka si Aki. Ki, hore. Luluncatan eta si Nini teh. Naon Nini? Bieu Nini geus di spesialis kandungan. Saurna Nini teh aya keneh pianakeun hiji deui yeuh. Mudah-mudahan weh sakumaha kahayang aki ya budak teh ku anakeun teh lalaki da baheula macan aya USG can peterang ieu teh budak teh naha lalaki atawa aweu awewe ceuk si aki teh atuh nuhun ari kitu mah ni meureun aki moal jadi naonana teh nyandungna teh geus we kan ini setia meureun bari peureum we kitu nya akhirna kumaha. Nyaan si Nini teh naon hamil ibu? Nini hamil. Masya Allah. Eta Nini nyusuan budak. Air nana teh. Sabeulah susuna ku budak. Sabeulah ku bapakna. Teu dikutangkeun teu dicangcut. Budakna nyusu indung bapakna putsal. Lahir tak. Kabeneran budakna teh lalaki. Bojo. Alhamdulillah pas dikontrol bener budak nanat enawan lalaki bunga si Aki mangku budak eta si Aki nges reyot-reyot oge danyaan hayang boga budak lalaki diurus nepikakan gede bahkan tileleti kene eta budak dididik dipapatahan ikro alif ba ta sa jim ba sin jr bis mim alif lam lam jr mil bis mil dipapatahan ngaji keur leutik keneh oge dibawa ka masjid diajarkeun salat geus gede beuki gede si aki teh nadar di mana-mana budak kuring geus gede erek di pasantren keun ka opat tempat dinamian eta budak teh nya eta Jang Bahauddin di pasantrenkeun ka hiji ka pasantren alat ka pasantren nahwu ka pasantren sorok didinya eta budak teh diajar ti mimiti kitab jurumiyah awamil
Kiasan, Kaelani, Yakulu, Mutamima, Alpia, Syamsia, Jampo Jawami, diajar, diapalkeun, ditalar. Berangna puasa, puting nang apalkeun jam 2, jam 3 hudang eta budak teh ngadoa ka Allah tahajud. Ya Allah, Allahumma rzuqna ilman nafi'an, Allahumma rzuqna ilman nafi'an, Allahumma rzuqna ilman nafi'an. Ya Allah, cek eta budak teh paparin abdi ilmu manfaat. Ibu osok nyuhunkeun ilmu manfaat. Osok ete. Oh, osok nya tarapi abdi osok kana tarapi. Rata-rata nama sabab menta Allahumma rzuqna hayang riz. Jarang numenta ilmu man. Beres 3 tahun masantren di pasantren alat. Geus molotok alpiahna. Kola Muhammadun huwabnu maliki ahmadu rabbillah khairu maliki musallian ala nabiil mustafa wa alihil mustaqmilina syarofa wa astainullaha fi alfiya maqsiduna wibi amawiya wa alihil bulil kiramil barara wa sahibihil mutaqabbina khiyaro. Hafal eta budak teh alfiya. Hafal jurumia alkalamu walabdu almurokabu almupidu bilwati fi'lun sulasyun idayu jarodu. Wah apal ya ulu. Apal aina kailani ilam anak asri papil lugoti atagir wapistilahi tahwil asli wahidi. Wah apal. Asak ta ibu ngajina. Sagala apal ibu nahu sorok. Ibu lamun dina pas di pasantren mah nahu sorok. Teh ibarat alat. Lamun ibu-ibu mah ibarat nate pacul. Parang naon deui arit etem baheul ama bedog eta teh alat tadina ilmuna nahu sorok indungna ilmu nahu bapana ilmu itu alat pikeun maca kitab geus lancar bisa maca kitab gundul komo nu jabri gemah apa kitab gundul ibu nu teu aya barisan. Kok tanya budak-budak ibu ayeuna geus barisan maca kitab naon? Gundul, kitab koneng, kitab bodas, kitab hezo dibaca. Dan geus bisa maca kitab sorok, geus apal ilmu. Tuluy eta budak teh masantren ka pasantren tauhid. Di dinya manehanna diajar ilmu tauhid. Timimiti kitab tijan. Aku idul iman, syahadatain, kitab kifayatul awam, kitab johar tauhid, kitab kharidatul bahia, kitab umul barohin, dihaji bab ilmu tauhid, sifat nabawiyah, sifat uluhiyah, sam'iyah, wajib Allah 20, mustahil di Allah 20, wenang hiji wajib di Rasul 4, mustahil di Rasul 4, wenang hiji jumlah 50, aku idul iman jeung akidah sam'iyahna surga jeung neraka aras kursi kolam loh mahfudna diapalkeun ku eta nepi ka keun ngabuahkeun hatena boga kayakinan eueuh deui anu ngadamel sagala perkara iwati Gusti Allah. Pintar ta budak teh sabaraha tahun di pasantren tauhid? 8 tahun. Beres di pasantren tauhid ngaji ka pasantren fikih. Didinya eta budak diajar ilmu sapina, tahu fikih rancang, bajuri, riyadul badi'ah, fathul mu'in, fathul wahab, qurratul uyun, uqudul lijen, fathul ijar. Diaji ku eta budak teh nepikakeun apal bab cai, apal bab salat, apal bab adus, apal bab puasa, apal bab haji, apal bab rukul muamalah, apal bab rukul bi'ibudiyah, apal bab rukul jinayat. Diapalkeun ku eta budak teh ilmu fikih nepi ka keun pinter ngaji ilmu fikih. Sabaraha pasantren cai ibu? Nami sabaraha? Hiji alat, dua tauhid, tilu fikih. Terakhir datang ka pasantren ilmu tasawuf. Naon anu diaji dina kitab ilmu tasawuf? Diaji na timimiti kitab kifayatul atqiyah, kitab sirajut talibin, kitab alajul amrod, kitab ihya'u ulumiddin. Diaji, diapalkun, ditalar,
nepikakeun bisa ngabuahkeun hate bersih, bisa ikhlas, bisa sobar, bisa syukur, bisa tawado ku syariat masantren di ilmu tasawuf. Paling urang mata sanggupnya. Mata penting. Geus pinter ngajina, ilmu alatna geus pinter, ilmu pikirna geus pinter, ilmu tauhidna tos pinter, ilmu tasawufna tos pinter. Akhirna eta budak teh balik masantren. Otomatis budak balik masantren disambut ku ahli kampung. Kudu bangga ibu lamun boga budak masantren. Kudu disambut, kudu dibungahkeun. Sabab budak masantren di tempat ilmu diantawisna ngaji fardu kifayah ngagugurkeun dosa sakampung. Mata pantes siap jeung munasabah lamun santri menang mapayan duit menta bekal ka masyarakat sabab geus ngagugurkeun dosa masyarakat. Jadi urang Cibembem teh sok aya nu ngaraji barudak teh nya. Leres. Di pasantren Miftahul Hidayah Al-Mabdi sok ngaraji ilmu shorof tasawuf. Sok ngaji ilmu alat, ilmu nahwu jurmiyah, bisi engke mapayan duit bere. Yang naon jang jajan bere geus ngagugurkeun dosa urang sok merek panggedena ieu mah. Leres. Kartos teu. Tah ayeuna di dieu diadegkeun masjid. Ieu mangrupikeun lahan ibadah paparin hakikatna ti Allah. Terutama nu gaduh tempat, nu ngorbankeun harta tanagana kudu bersyukur. Sabab aya jalan ibadah. Lamun geus awa jalan ibadah berarti urang teh geus awa nyawaan. Kartos teu. Salagi urang aya nyawaan tuluy aya jalan ibadah, maka gunakeun eta fasilitas, gunakeun eta jalan pikeun meunangkeun rahmat jeung ridho Allah. Tak sok cenah ngaji budak urang. Disambut eta budak Bahauddin teh nepi kakeun sabadana disambut. Cek eta budak ka bapakna nu jadi aki-akina. Ki abdi ilmu geus ngaji. Ilmu bab tasawuf, bab fikih, bab tauhid, bab alat. Ayeuna abdi rek ngawartoskeun bahwa bapak teh gaduh nadan. Nu saenggakeun ilmu abdi moal manfaat. Lamun teh mah nadar aki teu dicumponan. Kira-kira naon nadarna teh? Budak di pasantrenkeun manggeus hiji deui naon dikubur hirup-hirup saumuran cau ambon. Kumaha wayahna ki cek si aki kuring geus nadar ka Allah ayeuna rek dicumponan nadar kuring. Siap kuring dikubur hirup-hirup dikubur ibu si aki teh naon hirup-hirup bari melak cau ambon. Lamun can asap cau ambon mah moal dua kali kumaha digali di aya ibu nu dikubur hirup-hirup aya aya ibu termasuk guru simkuring ku ajengan Kiai Haji Khair Afandi almarhum Allah magfirlahu warhamhu wa'fi wa'fu anhu amin. Anjeunna pikeun ngayakinkeun ka Allah merasa pernah dikubur hirup-hirup ibu. Ibu hayang yakin teu ka Allah jeung kana kuburan. Tong boroning dikubur hirup-hirup ku taneuh. Cobaan we ayeuna urang asup ka kolong dipan. Poekan. Bayangkeun urang teh sorangan di jero kubur poek bari sempit. Daek teh ibu. Pernah teh ibu kitu ngarasakeun kitu? Bayangkeun urang sorangan dikubur bari sempit eueuh nu maturan. Lamun teu boga amal mah disiksa. Boro-boro disiksa ku sempitna dikubur oge geus teu kuat, ku poekna nage geus teu kuat. Matak pikeun naikeun kaimanan sapertoskeun para ulama, para wali, kakasih Allah mah ibu, osok mau poek, osok kan sempit-sempit. Lain mojok tapi budak ayeuna mah kan sempit-sempit teh naon? Mojok. Anu poek-poek teh mojok. Akhirna kudu dipoe, yok teu meunang. Tak alus ieu nu ngarora ieu parawan diharareupnya ulah ditarukan bisi aya nu mojok mojokan
Bayangkan orang sorangan poek, tomboroni ada pendipan, di imah, di WC, mau poek cicing, weh. Bayangkan ibu. Nah, maka kudu ngalaman kedah gitu. Ibu, supaya orang teh dina hati teh gusti, gening cacak di dunia anu masih kene ayah hawa, ngeskarasa ripuh ku poek jeung ku sempit. Komo meureun lamun urang diasupkeun ka jero kubur, bayangkeun ku urang geus pernah can ibu urang ngabayangkeun napak urang di kubur urang nepikakeun kitu. Anu matu urang boga harta berlimpah oge moal bisa nulungan. Lamun teu ditasorupkeun kana jalan Allah, boga budak loba oge moal nulungan. Lamun teu soleh jeung soleha teu ngadoakeun ka urang, boga salaki ge bageun moal daekeun mareng. Nah, nu aya salaki betah kawin deui menikmati kasur anu menang beuli urang. Mas urang hanyakal keur hirup teu disodakohkeun dipake kawin di ku salaki. Matak nu marake geulang jual ayeuna bisi ka burung maot dipake usaha. Masyaallah kana lam ya salam ya pun ibu. Ayeuna Isra jeung Mi'raj teh tah isrokeun jeung Mi'rajkeun hate urang. Di alam dunia kakuburan. Mutu qobla anta mutu, kalian harus mati sebelum kalian mati. Walaupun urang masih kene aya nyawaan, tapi kudu ngarasakeun, kudu napak urang, urang teh saolah-olah bakal maot, urang teh saolah-olah geus maot. Naon bawaeun urang ketika urang maot? Tak sibukeun we diri mah ibadahnya. Sebab termasuk nya doakeun simkuring. Jauh di Tanjung Sari kadieu sejato labun ilmi sejang amalkeun ilmu hayang nyibukeun diri pikeun ibadah. Da lamun teu disibukeun diri pikeun ibadah mah otak jeung pikiran teh ka mana wae leres teu. Akhirna si aki dikubur, ketika dikubur maklum eta si aki teh jalma saleh. Da hartana dipake ngabangun masjid. Hartana dipake ngabangun mas pasan, budakna dipasantren, keun dikubur hirup-hirup oge ditembongkeun ku Allah surgana Allah, nepikakeun papanggih jeung bibina. Anu mana eta bibina teh keur ngurilingan balong. Lamun ditempuh ku budak ukuran 100 taun. Nah, make ngurilingan balong kunaon bi? Ngurilingan balong kacape-cape. Lebih kakin lamun di tempuh ku budak lempang ukuran 100 tahun. Kieu cenamang abdi teh keur di dunia pernah mere dahar kasalaki, ngaladen kasalaki, ngan poho mere kokobo. Mere naon cenah ibun? Mere naon cenah? Kokobo. Jadi kokobo teh jadi balong badag di akhirat mah. Jadi kasalaki kadek kudu ulah poho mere naon. Cacah poho mere kokobo di akhirat disiksa na ngurilingan balong saukuran lamu dilempangan 100 tak. Tak kadek kasalaki mah ibu kadu salaki, nek kadu salaki te. Entah, ulah-ulah tau tengkar deh. Nek kadu salaki, can, badai mual. Buru-buru atu bisika buru kiamat. Ayat tuh lalaki na. Hah? Aya teh can ayahnya aya di Lauhil Mahfuz tertulis. Ya. Masyaallah. Komo meureun lamun ka salaki naon? Nyentak. Komo ngebug. Komo teu nyayogi kan cacak poho mere kokobo oge disiksa di aheh. Tuluy menakan di jelema neungeulan sirahna, sirahna ditungulan. Hancur silana ngesruk ayana alus deh ditengelan deh iya teh jelema nu kumaha iya teh makanya nengelan sirah sagala jika nu gelo nengelan sirah sorangan ternyata eta jalma teh jalma anu sok ngalalaikan karena sholat lain karena sholat osok sholat tapi sholatnya di akhir kartos deh jadi sholat subuh teh dibarengkan jeng duha jadi subrang subuh kaberan ngan jadi aya sepionan salat duha teh da salat subuhna be osok ibu salat subuh berang
sholat duhur waktu asar, sholat asar waktu maghrib, sholat maghrib waktu isya, sholat isya waktu subuh, sholat subuh waktu duha. Duhur bisa lah atur-atur wae. Nungguan siran bahkan ditinggali kencing jelemaan badak butungnya jama anu naon ieu teh jama anu ngadahar barang riba, barang masjid, barang pasantren, duit jang masjid, duit jang pasantren didahar kemana-mana. Jadi loba jelema ayeuna anu korupsi ngadahar semen, batu, kusik, sprit, sabab duit jang batu jang sprit dinaon didalahan butungna badan. Duit Bang Emo. Aneh ibu lah Bang Emo kuenya. Di situ bisa M. Emo. Kumaha ari Emo teh. Masya Allah kan alam ya syalam ya kun. Eta si Aki ibu. Asal cau amun digali deui. Eueuh, di jero kuburanna teh. Kamana si Aki cik si Nini teh bangke-bangke acan. Ternyata anu bisa ningali guru na ahli tasawuf, ternyata si Aki ayah di imah. Ngadak-ngadak ayah di imah ibu. Itu keajaiban Allah. Masya Allah. Nabi kakeun si Aki jadi bener kau mahotan nate. Tadi mama mahotan. Ayah nama jadi bener naon. Maot. Bayangkan ibu urang maot menuju sakaratul maot. Gitu kan sakaratul maotnya. Boro-boro hayang susu di asongan susu ke. Korea. Tak mah pancang sakarat minum susu ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Masyaallah. Ibu hayang susu teu mekal. Aduh gaduh sina. Di kutangan keneh nya alus susu eta mah kemasana sangat luar biasa. Bayangkeun ibu urang sakarat maot hayang naon ci ibu keur sakarat maot. Teu hayang naon. Nu sok biasa ngobrolkeun nyanung ge boro-boro kapikiran nyanung. Nu hayang udud jeung ngopi biasa udud jeung ngopi boro-boro. Nu hayang duit teu hayang. Hayang naon keur sakarat maot? Hayang salam husnul khotimah. Paling oge hayang sodako kabeh harta disodakokeun. Bapak nu teu can sakarat buru-buru bikeun ye bereskeun musala teu boga kaera ieu musala can beres. Ieu can dipeur ieu lain musala teh. Imah ieu teh. Ieu nya. Hah? Tah ieu masjid tinggali can dipeur. Teu boga kaera ieu sakampung teu bisa mulur masjid, musala, masjid. Hartos teu beres, rek dibereskeun ku ibu. Kade kela musim kuring ka diri can beres ieu nya dihukum ibu-ibu nangtung ta 24 jam. Ditasare bari nangtung ye. Bereskeun. Mumpung hirup keneh, mumpung can sakarat, bereskeun ieu masjid. Da nu dibikeun ka masjid ieu tah nu maka nyalametkeun teh. Nu diteunun duit sapeti di imah mah moal, ibu moal nyalametkeun. Lamun teu ditasarupkeun, emas anu dikekempit moal. Moal nyalamet, nu nyalametkeun mah dipake meuli semen, dipake meuli cet. Terapkan ke masjid teta menyelamatkan deh. Jadi kendaraan ibu-ibu tadi akhirat ketika melewati cumai suratul mus takin bayangkan kersakaratul maut nuhayang tebi talqinan ucapkan lapan la ilaha illallah hayang ditalqin ibu bakal sakarat maut. Tuluykeun yeuh haus tong ibu. Jawab atuh jiga geus tarunduh. Tunduh teu? Lamun tunduh rek beres yeuh. Da percuma ayeuna geus sare diobrolan mah percuma. Cing jadi ilmu, cing jadi tapakur kerek sare teh Gusti. Abdi ayeuna bade kulem kumaha lamun teu hudang deui kitu. La ilaha illallah. Masya Allah ibu bayangkan didinya godaan setan rupa-rupa. Ayah setan umawa susu. Cek setan umawa susu mana haus lain. Leres. Sok kukuring diberes susu. Ngan syarat sujud kajen kakuring. Godaan setan. Bahkan ditembongkan. Ya surga ya neraka. Ngan dibalikan setan mah.
surga di belah kenca, neraka di belah katu. Katu pilih atau surga belah kenca pada kamar cilaka. Hayang dia talkin, cih saha ibu nu bakal nalkinan ka urang keur sakarat. Lamun teu manggil ajengan mah berarti ku budak urang nu soleh leres. Cepil urang nu belah katuhu teh hayang diharewasan ya Allah. Hayang terakhir ngucapkeun lapan Allah. Hayang terakhir maot ngucapkeun lapan naon? Allah. Kabeh harapan jelema eta. Matak lamun keur tawasul, lamun keur ba'da salat wiridan beres, salatul wiridan keur salat maca doa, ya Allah, lisan abdi ayeuna masih bisa ngucapkeun Allahu Akbar takbir, masih bisa ngucapkeun Fatihah, masih bisa ngucapkeun tasbih, masih bisa ngucapkeun tahlil dina ruku jeung sujud, ya Allah, nuju sakaratul maut abdi ge abdi lancarkeun biasa ngucapkeun lapan Allah. Allah, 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 Allah. Mata ahli tasawuf mah ibu. Setiap detak jantungna terlepas tina ngucapkan Allah, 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 Allah. Harapan nuju ayeuna sakaratul maut hayang bisa ngucapkan lapan Allah. Tersaetik jelema keur di dunia keur hirup nama rajin ibadah bahkan titel pangkat nage kiai jeung ajengan tapi nuju sakaratul maut na teu bisa ngucapkeun lapan Allah sabab kaganggu ku setan akhirna maut na goreng tungtung naudzubillahi min. Orang majusi teu pernah salat-salat acan tapi manehanna ketika sakaratul maut na ngucapkeun dua kalimat syahadat jadi ahli surga itu adalah anugerah di Allah mata penta anugerah di Allah ketika orang nuju sakaratul maut tiasa ngucapkeun lapan Allah. Biasa ke lisan orang ucap pendapat Allah. Hartos tuh. Ngesakaratul maut dicabut orang nyawa ku Allah. Nyerina dicabut sakaratul maut diibaratkan dikadek ku pedang 100 pedang. Cek sapali kau sepertos ke nyabut hinis tina bujur. Cek sapali kau diibaratkan ayana nyisit ayana domba hirup-hirup baritului duyahan. Bakat ku perih jeung nyerina bahkan teu bisa kabayangkeun ceuk sapalina kaoma mah bakat ku nyerina sakaratul maut pikeun jalma anu mana eta jalma teh keur hirup dalam dunia na teu pernah ngucapkeun lapan Allah. Allahu Akbar. Doakeun sim kuring cing maut husnul khatimah. Tapi lamun leungeun urang rek dicabut ku malaikat palbah leungeun urang kulantaran leungeun urang pernah dipake nyepeng tasbih, pernah dipake nyepeng Quran, pernah dipake nyepeng kitab, pernah dipake nyepeng artos tu disodakokeun. Malaikat teu bisa nyabut nyawa urang tina palebah leungeun urang sabab leungeunna dipake dikir ka Allah, dipake kahadian. Lamun soca urang dipake ningal ulama. Ibu ningali kiai ajengan komo ulama mah ganjaranna gede ibu. Matak lamun ulama kiai keur ngaji pelong wajahna. Sok sanajan ulama kiai nate teu kurang kasep lah. Pelong ganjaranna gede ibu. Geut melong nage geut. Tinggalikeun soca urang ka wajah ibu lama urang secara rahmat. Tinggalikeun soca urang ka wajah kiai ulama secara rahmat. Ganjaran luar biasa supaya nuju sakaratul maut malaikat Azrail teu bisa nyabut tina palebah soca urang. Ngalamun cepi ulang dikupingkan kena tausia ulama, dikupingkan kena bacaan solawat, dikupingkan kena Quran. Malaikat Azrail mau bisa nyabut palebah cepi ulang. Sampean ulang dilengkahkan ke iya tempat. Dipake dikir, dipake berjamah, dipake silaturahim. Malaikat Azrail mau bisa nyabut ayana nyawa ulang tina palebah sampean ulang. Dimana atuh malaikat Azrail nyabut nyawa ulang? Lamun teu bisa tina cepil, tina mastaka, tina pangambung, tina lisan, tina sampean jeung tina panangan. Jalan solusina Allah nembongkeun surga ka jalma anu keur sakaratul maut tuluy nembongkeun lapan Allah indah luar biasa na akhirna manehanna sakaratul maut na teu karasa nyeri sabab leungit rasa nyerina ku ditembongkeun surga na Allah mata harapan ka Allah teh ya Allah embongkeun surga abdi ketika nuju sakaratul maut supaya abdi nuju sakaratul maut teu karasa nyeri. Amin ya Allah ya Rabbal. Aina kan keur usum nu naon cenah ibu? Nu maot. Ya. Corona nu make masker mah oh, nu teu make masker oge nguburkeun atuh ibu tong kabeh maot. Pupus atunya. Hartos teu. Lah teh urang teh maot ti dinya
urang badan urang eueuh nyawaan. Tapi nyawa urang, ruh urang bisa ningali badan urang. Cek ruh urang teh nu hariru maraneh cing ibadah. Karasa geuning ayeuna mah kuring geus pisah jeung badan. Nyerina sakaratul maut geuning bener dauhan Allah jeung Rasul teh. Bener dauhan kiai jeung ustad teh kudu sadaku ka pasantren jeung ka masjid teh. Karasa ayeuna ngaharewos bahkan ngagorowo ngelingan kaurang ngan kurang teu kadenge. Matak bohong ibu nu maot ngaririwaan bohong. Boro-boro ngaririwaan mikirkeun manehanana ge belum tentu. Matak lamun anu saka anu maot teh lamun ngamandian lalaunan ngamandian sabab ruhna ningali. Matak lamun ngamandian mayit ulah kanu keuleun ka jelema eta teh. Wah, ieu urang bener ieu. Kesempatan ieu teu baik mayana bagala keurik hirup jeung musingkeun ngeukeun digosok we ku cangkang kadu. Ulah. Matak sunah lamun ngamandian mayit saena ku keluarga supaya lamun kaeban teu dibuka-buka. Atanapi ku jama anu dipercaya teu ngobrol-ngobrol kaeban. Sok aya kan jama tukang ngamandian mayit, geus ngamandian mayit teh apa atuh sia mah bau pisan. Kokotorna loba, taina engke hezo hidung bae. Taulah. Ulah nembong-nembong kaeban anu geus mah maot ibu urang. Geus maot urang biasa mandi ku sorangan ayeuna mah di mandi. Geus di mandian biasa urang di baju ku sorangan ayeuna mah di bajuan. Bari baju nage eueuh leungeunan. Eueuh pala basukuan teu dikapun ku boe. Boe ku kain kapan? Kapan kita bakal make kain kapan? Warna bodas. Kumaha cenah urang mah yang tren warna beureum hejo, koneng, merah, kelabu, teu naon. Ngan keureun mah jadi pocong teh ya pocong beureum. Masyaallah. Geus dikubur, geus dimandian, geus dibungkus, dibawa di salatan. Di masjid ieu diteuneun pangharepna. Biasana mah ka masjid teh pang telat. Nah, ayeuna mah diteuneun pangharep walaupun ka masjid najar atawa telat ka masjid atawa teu sedekah ka masjid, tapi pas maot mah diteuneun pangharep. Nah, sabab diteuneun tukang bisi hirup deuk. Kumaha lamun ngat nyolatan mayitna diteuneun di tukang teu naon. Diteuneun di hareup teh bisi naon? Si anu maok. Masya Allah, cek karpet jeung masjid teh jelema aya di hareup ayeuna mah. Sedekah ka masjid tara, ka masjid nage tara, berjamaah tara, Jumat lagi saminggu sakali. Nyanya tuh Jumat mah saminggu sakali. Bid'ah mah Jumat sampai dua kali. Masya Allah, ibu di sholatan urang teh. Digotong, biasana mah urang teh ngagotong pamajikan. Ayeuna mah urang digotong kubat. Dibawa ka kuburan. Dilelepkeun, dipadapkeun ka kiblat, dihinakeun urang, diadekeun pipi urang kana taneuh. Hina urang. Urang teh hit. Da jarang jelema anu ngajual naon cai man. Cai mani. Beda jeung dog ayam. Ieu dog ayam barade. Wadah mareuli. Sugan aya, ieu cai mani bari maneser moal ti anakeun. Jarang ibu moal aya. Geuleuk ku aya. Abdi puting malam Jumat yang salaki dikumpulkan cai manina bilih bade. Mirah ieu mah ngan seukeut 2000. Moal. Payu keneh bala-bala 2003. Pina urang di alam kubur maot teh ibu. Saha menyelamatkan ka urang? Saha nulungan ka urang? Amal sol budak anu ngadoa. Amal urang keur di dunia pernah ngaji, pernah ka masjid, pernah sedekah, pernah ayeuna infak. Ibu marawa duit teh ayeuna? Enak. Bawa 2000. Sok 2000 kumpulkeun ayeuna jang naon? Jang melur ieu meuli semen. Siap ayeuna dikumpulkeun? Santri kos mana sorban? Mau sorban ieu. Bae lah ieu. Hok papai. 2000 jang semen. Hok papai. Sorban ieu. Jadi saksi 2000. Hah? Mau diwawarkan 2000 juta. Maksudnya nama. Sok. Sok good. Ayo dia.
Jadi, eh sorban eta teh. Tiga. Kamu joget kuduaan. Yang iya ya, Mas Men. Ya. Salawatan. Man, salawatan man. Ya. Iya, jadi iya kena iya kena sukun. So, 2000 2 juta. Waduh, sok salawat. Allahumma barik lana man birojaba wa syabana wa ghaligana sallallahu